ningali si Jaki? Hah? Teningali si Jaki? Halo, Mang. Halo, urang neneangan teu pangih-pangih wae euy. Wah, lamun pangih, heeh, kasih Jaki bejakeun ceuk urang kitu nya. Siap. Atawa lamun misalkan teu pangih wae maka inungna wae langsung ka dieu mah. Ima bejakeun ka si Jaki. Urang kitu nya. Heeh. Ye we boba bawa jang di dinya burungna. Tumang bae. Hehehe, bae geus. Heeh, siap bae. Omat. Jauhi oplosan teh tadi pengawasan. Siap, Mang. Ya. Yo. Ngatonan deui wae. Opak jam garing teh ieu teh kumaha? Geus isu teh. Ayeuna jam garing opak geus keur deui ngieun. Dasar pagawean atuh. Pagawean kuring hieu. Udah biasa. Yo. Udah biasa kuring kieu mah poe. Mupak. Ari peuting hayang ngopi. Bari pinyu kapal api. Rokok na ukur kaya hiji. Ngabahu lagi na korsi. Kita ngopak ya hujan lah ya. Ayah lagu lagi. Hujan letik nari rincik. Di imah terbuka duit. Sek usaha kalah kamerin. Kehalangan ku penyakit COVID. Nah, suganya itu cuma panas. Gusti, aing. Aduh si Lili, aduh Gusti, aduh yang nagi segala aing. Aduh naon. Aduh siya tolong, gandeng itu si Lili nagi. Hah? Nagi kaya, rupanya nagi. Nagi naon. Aduh tanggung jauh. Cicik, cicik. Lamun putang, kudu dibayar. Dah lain, aing siya jeng mama gahan tak kolot. Aduh nyinggah. Bayar. Aing mau aing balik ke siya. Dasar si Lili dong, Gusti, mau aing. Masuk aing sama ini, tah. Goblok giliran lanjut ya regas ya ini. Awas ke kuali balik deh, kuali teang. Iya, gimana? Sado na we, gala lede. Bayar nama kopi mall. Lali ya, oi.
aing mah batul nu nganjuk wang muka tindihan buntut maung balik pisan kumaha mun salaki nyaho kacau ieu mah duh kacau pisan ngadang ah tong-tong kita ini kadi duit mana duit ieu mah euy ka mana nya kasus ieu mah euy Lili, ayah bahan kadi deui, itu jelma ya teh isuk teh. Ayah bahan lagi deui, yuk. Omongan gede, ya mah, si ayah. Kasus, ya mah. Kacau. Kudun, eh, ah, garpit di mana zaman tes, nanti pun. Ya, datang-datang, jol udur. Eh kan geus mentat tadi. Terus naon tadi mah? Eta neng si Jaki ka dieu teh. Aya si Jaki ka dieu weh nya. Itu ka dieu. Oh bisi we. Ting sok anjing. Oi sok aduh. Para ratus. Lila eh. Oh goblok. Kapan anjing. Ting kopi nak cetang. Tuh nya kopi nanya kudunya. Tuh kudu stelan tuh kudut. Kopi suhu pantas atau gimana kan? Lah cuma kado mentah kado teh ah lah nah kali-kali waktu ada yang hayo orang permainan mentah sih permainan on ML tak? Nah ada tak orna uru eh saya makan daun ganeng ini kan ya bahaya tuh kamu balik ini balik ah gitu ah oh gue sih jakio kan oh, ya oh benar oh oh waktunya ulah di bawah tuh bikin oh ayo udah sama aja temennya iya aja ayo eh oh juga gila musim warna iya lo saya datang jelang mata jana gue belum datang-datang jelang mau udur tuh ini oh gue minta rada warna mau ganjur ah kayak bang pangi, pangi di jalan, bang Agung ke balongnya. Saya mah alun-alun Cimanggung teng jadi ya, yang alun-alun ah. Gue nak hadiah ke, gue nak hadiah mah. Udun menang, kopi menang, cuk menang. Aduh, lanjut cari Jaki, ayo dede. Nungguan
bingung. Orang kan dipilih era orang teh apa era diola tuh bebeja. Heula enak mah. Bebeja heula ka lanceuk maneh jeung ka inung maneh tuh. Geus teh hese hanggawe deui kitu. Kumaha? Lawan heula jugaan ya itu aya naon? Heeh. Meong teh angkat itu yuk ah. Hayu. Lah ulang lamun wae geus urang anterkeun urang ka imah yuk deuk mah tuluy hayu buru. Hey! Oh, kadu japati. Rame meureun sigana. Ya, di mana aja? Eh, iya biasa ngatur tuh. Oh, sisi jalan aja. Pokona mah lamun cek inung maneh kitu kitu kudu nurut, kudu hakka maneh teh nya. Heuh. Si ya orang iya minum kembali ya orang orang apa saya mau lebar ke mana mana guys tapi dia kurang diantarkannya heh emak kalau terlalu cepat itu kita weh ulah kabangkang ulah naonnya heh urang balik ke lanya, urang rek bebeja deui ka bos Ucok nya. Oke. Ayo. Yu. Ade. Makanya euy aduh bingung deui ieu teh. Lah bismillah we. Lakum. Ma. Biasa ya. Madit itu nya. Madit nang orang mau Astril. Wah, geus ganti ngaran gitu nya. Ganti ngaran naon? Tiba lagi Astril. Wah, aslina. Aslina. Sugan teh Madit. Ayo ah. Madit lah. Siap, siap. Sah jelema teh jual Madit, Madit sakenal pisan. Bencelung gitu jelema teh. Kau lihat di balik kaca, gambar tak bermakna, hasil rekayasa. Tapi tak kau lihat di sekitar kita, umat